dina waktu aya jalma anu sangsara eta jalma nu sangsara teh di dunia tara kaekeun salat alasanana teh pedah sangsara ku kasangsaraan anak manehna boga rasa kudu ikhtiar kasab samaksimal-maksimalna nepi katinggalan ibadah salat tara puasa tara si eta naon sababna alasanana teh riweuh pedah sangsara neangan kasab neangan duit neangan harta dalilna jamaraban anak pamajikan ai kewajiban ditinggalkeun ditanya di akhirat kunaon anjeun baretok tara salat tara puasa ngejawab dah manehna Gusti ampun paraun Gusti abdi teh matat bareta di dunia tara salat tara puasa tara ngalakonan kewajiban lantaran abdi teh kabulungku kariweuh Gusti baretok maparinkeun kapakiran kasangsaraan ka abdi pamajikan abdi kabawa sangsara ku pedah kayaan sangsara abdi anak abdi kalaparan pedah abdi na sangsara lamun abdi teu bener-bener usaha ikhtiar kasab musanya maka keluarga abdi bakal katoler-toler untungna sangsara kadituna leuwih sangsara lumapak abdi bebeakan Gusti oh gitu aja ya malaikat sok bawa hadir bawa hadir Nabi kami Nabi Isa alaihissalam Nabi Isa teh Nabi mitu boga naon cek ti heula teh disebutkeun Nabi Isa mah nomaden apa nomaden teh nomaden teh tetep dina hiji tempat kos khuruj datang ka dieu dakwahna teh datang ka dieu teu gaduhna naon minggu kamari kapan dibejakeun Nabi Isa jeung ibuna cicingna teh di gunung duwi ka Sayyidah Maryam awakna di mana di gunung lain di mah yang teu gaduhan kuwi teu kagungan patempatan mata didatangkeun ka Nabi Isa alaihissalam jangan dakwa jalma-jalma anu sangsara bung ibadah Isa Gusti bareto kama anjeun ku kaula dipaparinkeun harta loba anjeun dipaparinkeun kamegahan anjeun dipaparinkeun kabeungaran naon dipaparinkeun ku kaula ka anjeun kamiskinan kasangsaraan Gusti memang eta nu dipilih ku abdi miskin anjeun miskin sangsara tapi ibadah anjeun kumaha fungsi anjeun ninggalkeun ibadah ka kami pantes ujung-ujung abdi ka emu geura ninggalkeun ibadah ka dampal Gusti ceuk Nabi Isa tah eleh ku anjeun hirupna leuwih ripuh tinimbang anjeun tapi ibadahna teu pernah eureun yang geus eueuh geus kakinya mah eueuh nu bisa ngadebak eueuh nu bisa ngeles eueuh nu ditampa alasanana pedah ninggalkeun ibadah